Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tangkal sawit, nu ngajawab salam mudah-mudahan sing loba duit. Bedasan amin. Daun salam sayur kentang, nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lalunas hutang. Eta nu amina kencang loba hutangna. Alhamdulillah. Loba hutang alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi amantu billah. Bismillahi takhassantu billah. Bismillahi la hawla wa la quwwata illa billah. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan. Al-ayah itamimil ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala syair Muhammadun basyarun wa laysa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil. Kahatur ti payun kersa pamandu waktu penata acara nu ku jisim kuring dipihormat sahibul awqat. Kurang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambi-tambi kabarokahan di Allah Subhanahu wa taala. Hadratil mukarramin, para alimil ulama warasatul anbiya, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, Bapak Haji sinareng Ibu Hajah, santri wal santriah nu ku jisim kuring dipihormat. Abi khusus pangarsa guru urang sadayana pimpinan pondok pesantren Bani Zuhri Ar-Rahman, pangarsa anu mulia Bapak Kiai Muhammad Sunan Rahmat anu ku jisim kuring dipihormat, teu kalangkungan kersana Abah Kiai Haji Rifai Muha Hamami pimpinan pondok pesantren Raudhatus Salafiyah anu ku jisim kuring dipihormat, maka teu kalangkungan para tokoh kasepuhan Abah Kiai Suhro, Abah Haji Sahroni, Abah Kiai Haji Afatoni Hamami, Abah Kiai Sanir, Abi Kiai Haji Ending, Bapak Kiai Syarif. Loba amat ya gitu. Ini titah penghormatan apa titah ngabsen kiai. Oke Bapak Ustadz Jihad nu ku jisim kuring dipihormat sadayana para kiai, para santri nu hadir penting ieu sing barokah elmuna. Aparatur pamarentah nu ku jisim kuring dipihormat kersana Bapak RT sinareng Bapak RW na, wabil khusus ka kersana Bapak Jaro urang sadaya Bapak Muhammad Zakaria selaku kepala desa Pasir Kembang. Urang doakeun mudah-mudahan pamimpin urang sadaya dina raraga heuyeuk dayeuh molah kana desa sing meunang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Utamina sim kuring aturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan kasegenap para panitia hari besar Islam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu dipayunan ku keluarga besar Musala Al Fadilah Kampung Rajab, acara Mulud Kampung Rajab. Kajen eta mah ngaran kampungnya punya Kampung Rajab anu payunan ku luar biasana salaku pangersa menjadi panitia Bapak urang sadayana Bapak RT Muhammad Soleh. beserta jajaran kepanitiaanana, para sepuhna, para pamudana nu hadir pikeun berjuang ngalancarkeun ieu acara teu diwilah-wilah. Kita doakan perjuangan para panitia dijadikan ladang amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Juga terkhusus tim hadroh daripada El Hasanah yang begitu luar biasa atau ngaranna ge Hasanah, pira we teu ngeunaheun mah. Maka luar biasa, urang doakan mudah-mudahan ku ayana anak-anak hadroh yang mengajak kita bersolawat menjadikan kita tambah cinta kepada Nabi Yuna Muhammad. Utamina sim kuring ngaturkeun nuhun laksa katika bingahan, asa berat nanggung, berat nyuhun, berat narimakeunana. Ningali nu hadir sakieu lobana, alhamdulillah. Dugi ka ngeuleut neukeun ngabandaleut, sorak-soraknya tang pinang. Memang orang kampung Raja Pasir Kembang mah geus kajamparing ka angin-angin, katorta ka unggal nagara, maraka sohor sakota Bogor kana pangaosan mah ti baheula orang Raja mah tukangna, alhamdulillah. Mantak katingali ngaji ge leuwih resep diuk di tukang. Mantak alhamdulillah, tapi aya mama dibere amparan di hareup, daek ka hareup, alhamdulillah. Wah, kudu jadi tim hore saya corowok terus jeung aing mah, resep aing mah nya. Ulah ngahuleng we ngaji jeung aing mah bisa stroke sia teh. Heeh, Masya Allah. Mudah-mudahan nu hadir sing pararanjang umur, sing garampir rizkina, sing bararokah hirupna, sing soleh-solehah turunanana. Ya Allah ya Robbal. Dasar geus peuting cau geus nyelep ka handap eta. Luar biasa ya panitia sigap yang dekorasi kembang di hareupeun mubalig ceramah deket jelema apa deket makam ieu nya. Heeh, da ku hayang bagja, hayang sukses. Masya. Juga teruntuk orang yang paling berjasa dalam ini acara, saha? Tukang sound system. Mun euweuh nama moal kadenge suara kula ka tukang, bener teu? Jamaah muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aing kos nu edan kikituan. Heeh, teu kadenge nu tukang ngahuleng we teh keur naon cacorowokan teu puguh. Maka tanpa sound system yang memadai atau acara ge moal sukses. Kita doakan tukang salon sing asup ka surga. Jeung salon-salonna dibawa ka dieu. Aing mah resep ieu salonna geunaheun. Kaciri dina mukodimah ketika kula biasa macakeun hadis biasa. Bagian maca Quran dikorikeun langsung aya efekna, langsung aya ehona. Eta tukang salon anu profesional mah mengerti keadaan. Alhamdulillah. Kakak hade tukang salon, panitia perhatikan. Kudu nama mahal kene tukang salon jeung penceramah ge. Penceramah mah datang jam 9 balik jam 12, tukang salon datang ti isuk keneh. Cek lau, cek lau, cek lau. Can dibere cek galau, cek. Dua, dua, cek. Aya Allah belah dinya, aya Allah. Kadang itu kaditu, lau, lau, cek, dua, cek, lapar, aya Allah. Lapar, eta mah curhat tukang salon. Heeh, masya. Kadang-kadang teu dibere rokok-rokok acan tukang salon ku panitia, tapi di dieu mah geus cenah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Geus jam 10.30. Terus ya terus. Siap sampai subuh. Nyada nonton golek. Tapi ka subuh mah aing mah taralila ceramah sajam weh. Beres sajam leuwih lembur hitunganana. Eta Masya Allah Pak RT Soleh ka aing di kamari doloponan ngiriman video ka aing. Tapi kata tadi ngirimkeun video mere rokok saslop atau hanya gitu tehnya. Jadi semangat aing mun dibere rokok saslop teh nya. Alhamdulillah. Dari ka magrib nelpon, "Kiai di mana kene?" Ye, suku aing karak naik sabelah ngaganggu wae cai aing teh nya. Hatur salam daripada Pun Bojo, ti Pun Bojo hatur salam ti alumni-alumni Tarpel khususna. Hampura kawit narek diajak ka dieu kan ku sabab Pun Adi nu biasa ngabadal ngajar barudak peuting eta teu tiasa anjeunna ge aya acara, akhirna Pun Bojo nu ngelehan keun bisa nitipkeun amplop mah ka aing we cenah kitu nyebutna teh. Nyebutna teh kitu, alhamdulillah. Bapak jamaah ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, supados teu nyangkolong kana waktu, ngaganggu kana waktu, urang puput bae kana puhuna, urang alak kana muarana, urang udag bae pamaksadanana, urang taram bae ieu pangaosanana, insya. Ngan satacan kula ngadadarkeun tutung kusing ati anu jadi jajar carita hampura. heula, leuwih ti heula. Jauh di Jugjug anggang datang simkuring ti Kabupaten Bogor ka Banten. Awa maksad baris ngajarkeun wajah kamari ngucurkeun cai ka luhur teu teu pisan-pisan. Ulah apal Banten kotana santri, gudangna kiai, bahkan Banten madarahna para wali. Ulah datang seja silaturahmi di pamrih daya sanes. Barokah tina silaturahmi urang sadaya masing panjang umur bari gampang milik jeung rizki. Amin ya robbal. Sanajan tadi dipanggilna Al Mukarram Kiai Encep Aang, dugi kamu ringkak bulu kula disebut kiai ku orang Maja Banten. Karena kene ku kecap kolot baheula dulur gening aya sisindiranana lain cai lain walungan Bapak Jaro Muhammad Zakaria anu bager. Pak Jaro kamari mah aing ceramah di Rangkas tadi sawer ku Jaro. Piraku maja eleh ku Rangkas Pak Jaro. Lauk teri ge eueuh siritan lain kiai lain ajengan santri oge can aya elmuan santri ge can aya el. Ah gitu bantuan aing mantap butuh nini di hareup oge. Heeh, sok resep titokanana jeung nini-nini mah. Kapan eta mah jadi wayahna Pak aing masalah ngobrol mending jeung emak-emak. Pan si eta mah sungutna dua luhur handap atuh. Heeh, masya disebut Al Mukarram eta mah kakarak doa jang kula lain sabenerna mah Al Mukarram mah jauh teuing ece. Arti Al Mukarram teh anu dimuliakeun, jauh tanah ka langit. Kula mah lain jelema dimuliakeun tapi jelema nu keur ditutup aibna ku Allah Subhanahu wa taala. Da ece moal apal kula sapopoe buah-buah tukang maling kotok aing di imah mah. Tapi pi moaleun sih nya, masya masya Allah. Ibu bapak zaman nu ku Allah muliakeun karena sudah malam. Urang langsung karena inti acara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sekaligus haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirahul aziz. Urang jadikan momentum malam ini untuk bersama-sama meningkatkan iman takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dina kata peringatan kita sudah bisa mengambil dua arti daripada satu kalimat, di mana peringatan teh hiji aya nu diingat-ingat, nu kadua aya nu diingetan. Saha nu diingat-ingat teh? Baginda tercinta Sayyid termulia Nabi Muhammad. Nah, urang kudu ingat ka Kanjeng Nabi sabab cek Nabi dzikrul anbiya minal ibadah. Diimpik-impik sareng haul Tuan Syekh wa dzikrus sholihin kifarah, maka ngabuktoskeun rasa cinta urang ka Kanjeng Nabi. Urang inget ka Kanjeng Nabi teh bernilai ibadah. Malah cek Quran mah fadhkurullah adzkurkum. Ingatlah engkau kepada Allah, maka Allah akan mengingatmu. Ibu hayang diingat-ingat ku Gusti Allah. Maksudna Allah nginget-inget ka hamba teh naon? Allah merhatikeun kana kahirupan urang. Tingali tuh guru-guru urang, tingali tuh amang-amang santri urang. Hirup biasa saja jamaah, tapi ku Allah dijamin kahirupan menang kabagjaan dunia jeung akhirat. Alhamdulillah. Jadi jelema nu diperhatikan ku Allah mah ibu ulah waka ngadoana, ulah waka mentana, dalah keur ibadah tanpa menta pun anjeunna bakal dicumponan segala kahayangna. Kieu we nyontoanana model kos salaki euceu. Ibu lamun boga salaki anu geus perhatikeun ka ibu, perhatian terhadap ibu, hayang kongkorong teh teu kudu menta, cukup we gagaro beuheung deukeut salaki. Sok jajal, kieu we deukeut salaki. Salaki nu ngarti mah nu merhatikeun bakal peka hatena. Kunaon geulis ararateul lain kang. Hayang naon? Teu nyaho pokona mah arateul teu puguh ti koro teh. Oh, hayang dibawa ka toko emas meuli kongkoro. Kitu deui bapak, kalau isi bapak perhatian, peka ka urang, merhatikeun ka urang, teu kudu menta hayang dahar teh ka, cukupnya kalau beuteung weh. Pamajikan ngarti, akang kunaon laparnya, antosan sakedap dicandakeun ku neng. Eta mah lamun pamajikan keur pengertian bari jeung perhatian atuh dahar teu kudu ka dapur, kadaharan dibawa langsung ka tengah imah. Sanguna aya, sayurna aya, asin sambal jeung lalapna aya, bahkan peso jeung salampe aya, bahkan nepi ka kobokan aya dina hareupeun urang. Coba leungit teh perhatian, mulai leungit kobokan eueuh. Masih ya, aya naon, mana kobokan? Lah kok kobok teuing, usapkeun we kana dampal sugan cager rorobeheun sia. Tuh, masya ulah waka ku ngadoana, bahkan ku urang punten na'buduna ge urang insya pan iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Tong waka nasta'ina kakarak na'budu, jelema anu geus diperhatikeun ku Allah, hirupna diperhatikeun, dijamin salamat senang dunia akhirat, hoyong senang dunia akhirat. Itulah manusia. Ulah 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 sok paribasana ah uing mah kajeun lah hirup di dunia sangsara ge nu penting mah di akhirat teh bahagia. Ulah kitu ngadoa mah kagok. Ini kagok ngadoa teh ya Allah. Kajeun batur beunghar abdi miskin. Batur mah kajeun Gusti sehat abdi mah gering. Batur mulus abdi buduk. Eta mah lain doa, eta mah putus as. Doa mah sing komplit Robbana atina fid dunya wa fil akhirati. Di dunia hayang hasana, di akhirat hayang hasan. Atau dunia hayang senang, akhirat ge hayang sen. Tujhe dekha to hai jana sanam, pyar hota hai diwana sanam. Lain saya ngaharti teu? Atuh lawak ka mana yang gitu kaharti eta. Tujuanna kabeh hayang senang, berang peuting gawe hayang senang, kolot budak ge hayang senang, urang kabeh ge hayang senang, ngan senang ge eta moal datang ka jalma nu ngalanggar aturan anu jauh ti pangeran nu nuturkeun nafsuna setan. Tujhe dekha to hai jana sanam. Terus saya tepuk tangan. Masya aya nu diinget-inget kannya Rasul insya. Bahkan orang inget ka Rasul, maca salawat ka Rasul ngajadikeun ciri urang bener cinta ka Kanjeng. Man ahabba syai'an aktsara min dzikri, siapa orang yang mencintai sesuatu, orang itu akan sering menyebut-nyebut namana. Lamun bener orang cinta ka Kanjeng Nabi, lobakeun baca sholat. Geus salawat geus. Tadi marhaba baca henteu. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam. Geura takor atuh guys. Sona paeh. Ah, atuh lah dipaehan sona. Sona bere, sona bere. Pokona mah jeung hadoh nepi ka subuh aing ka 11 hadoh terus gitu. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika, habibi sadayana. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika, habibi. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika, habibi. Ya aunal gharibi salam alaika, amnun wa salamun salam alaika. Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Eta cenah nyebutna cinta ka Kanjeng Nabi diajakan sholawat pelong we kana beungeut aing. Nu kitu aya. Eta cai oge mun ngaji muludan mending ulah jeung nu wauh. Meh masing-masing. Sabab lamun ngaji mulud kapanggih jeung nu wauh geus jarang bener ti baheula oge. Nu hiji husu besti ngajak ngobrol. Kajian mangkat mah babarengan na mobil diuk di tempat acara misah. Mun 10 orang teh 2 orang wetan, 2 orang kulon. Ieu pan pajauh geunaheun. Lain ngahiji mah ngahiji ngagomplok grupan atuh geunaheun we. Atur sholawat si eta ngaganggu. Ya Nabi salam alaika. Datang bestina ya Rasul. Assalamualaikum salam. Salam mani reuwas sugan teh saha. Alaika ti mana sia karak datang weh kieu. Ya Habib biasa di depan pakaian heula nyusul bakal jidat isuk aing capek pagon eureun. Salam alaika. Da sia geus sinarieun ngaji. Sholawat pan meureun ngaji muludan. Tullah non bedana sia teh ngaji jeung mulud. Alaika nya beda lah mulud mah barang berkat ngaji mah tara. Ya Nabi salam cie bajuna anyar deui. Alaika meunang ngahutangnya. Ya Rasul ti positif ngahutangnya. Salam mun awe ngahutang ingat rasan dibayar. Alaika geuning cincin sia eueuh hiji. Ya Habib dijual ku salaki aing. Salam jangan salaki sia ngajual cincin. Alaika biasa modal jangan depo. Salawatullah geus kitu ngomongkeun batur. Alaika deuleu tujuh mah karak datang ya Nabi wayah kieu karak datangnya hooh. Salam nu mana itu alaika nu mana itu tuh ya Rasul aku sungut teu kaduluan. Salam itu tuh nyemolotot ka dieu jelema. Alaika ulah ngaji deket manehna ya Habib mainna mah sok nyokot berkat tilu. Salam alaika keur naon ya teh sholawat terus eta sia. Deuh Bapak RT soleh anu bager anu kasep. Geura beakeun duitna jang aing Pak RT kabeh. Memang RT Kampung Rajab mah geus kakoncara kacana pia kacerup kaun-aun kajamparing kanginan katur ta kaun hiji RT anu kasep ngarengeneng koneng dedeg sampe rupa hade. Berapa RT? Nuhun Pak RT beakeun ulah sok disesa-sesa Pak RT hatur nuhun deudeuh Pak RT. Nuhun. Piraku RT nyawer lurah henteu. Geura Bapak Lurah kapayun heula Pak Lurah. Lamun lurah nyawer ke aing sawareh rek mere ka bapak ka budak hadroh Pak Lurah. Bapak Lurah, Bapak Muhammad Zakaria anu mana Bapak Lurah anu bager nu kasep anu mana eta anu. Geura kapayun Pak Lurah ieu tikoro aing rek resot Pak Lurah. Bisi Pak Lurah teu kahajat teu mawa duit nginjem heula ka Pak RW Pak Lurah. Bapak Lurah anu mana ku kuat-kuat teuing Pak Lurah teu kaluar-luar. Berarti eueuh rezeki jang budak hadroh imah jang aing di RT imah khusus. Masya Allah jamaah nuhun Pak RT ini reuwas ngagebeg nya. Sok atoh aing nyawer teh. Ngan heuh sakitu we piraku RT nyawer RW henteu kitu we mah. Heeh, Masya. Moal cika ngahaja RT bari tukuran heula duit meh loba meureun. Alhamdulillah nya kudu syukuraneun nya alhamdulillah. Ya paling bere budak hadro goceng. Syukuran heula ke ditambahan deui cah aing ge pokona lamun lurah mere aing ge 10% jang maneh. Heeh, mun lurah mere mun lurah mer heeh nun cicing ka yayap ulah molotot wae ka yayap. Masya Masya Allah reuwas uing mah. Ibu jamaah sana uing mah tara kikituan teh heureuy. Heur. Heureuy ming minta saweran tara ah. Sok bebe jawe kitu nya mun aya nu nyawer alhamdulillah atoh kitu nya. Lamun eueuh piraku kitu aing mah. Tuh ibu orang inget ka Nabi ka Rasul teh nilaina ibadah. ibadah. Yang kedua mana aya nu diingetan saha urang. Sabab ulah waka ka Kanjeng Nabi nu hirupna ribuan tahun baheula sameme urang sadayana dalah urang kakolot urang sorangan lamun teu diwauhkeun kadang-kadang sok paroho, bener teu? Sok anak urang tanya di mana makam uyutna, saha ngaran uyutna, di mana rupa beungeutna, da moal wauh, bener teu? Komo ieu ka Kanjeng Rasul, maka pentingna aya peringatan Maulid Nabi teh jeung pangeling diri urang sadayana, karena manusia itu beriman, imanna teh kumaha, yazidu wa yanqusu, kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Turun beda jeung malaikat. Malaikat mah anceg panceg imanna ka Allah Subhanahu, la yazid wa la yanqus. Malaikat mah imanna teh tara nambahan, tara ngurangan. Nu paling edan imanna setan. Ari setan mah yanqus wa la yazid, terus ngurangan tara nambahan. Nu hebat mah para nabi jeung para wali, imanna teh yazid wa la yanqus, nambahan terus tara ngurangan. Masya. Dumasar kana hal ieu pentingna urang hadir pangaosan, hadir kana acara peringatan model kos penting ayeuna ngajadikeun iman urang sing tingkat-ningkat di payunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Bahkan punten jamaah sadayana, urang ngariung mumpulung di Darul Ulum Merbayaksa di tempat anu mulia ieu teh jang buktosna. Buktosna naon? Rasa cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Rumasa urang mah manusia yang butuh wasilah, ibu. Urang mah manusia nu butuh jalan, butuh pelantara pikeun menggapai ridhona Allah Subhanahu. Namun ujug-ujug ngajol ka Gusti Allah mah atuh saha teh urang, bener teu? Saha teh urang, leres teu? Maka cek Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilah. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kalian takut kepada Allah dan carilah jalan untuk menggapai ridhona Allah Subhanahu. Maka jalan terbaik pikeun nilai ridho Allah adalah dengan mencintai yang dicintai oleh Allah. Saha? Kanjeng Nabi Muhammad. Malah ketika orang nurut jeung cinta ka Kanjeng Nabi, justru eta nandakeun urang dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallah. Artosna wallahu alam bil murad. Qul, ucapkan ku anjeun Muhammad, in kuntum, lamun bukti aranjeun kabeh, tuhibbunallah, mika cinta ka Gusti Allah. Mana bukti cinta ka Gusti Allah teh? Fattabi'uni yuhibbukumullah, maka tuturkeun kami, cek Kanjeng Rasul, tuturkeun kula, yuhbib, maka bakal mika cinta ka anjeun, kum, ka anjeun saha? Allahu Gusti. Maka punten, urang hayang dicintai ku Allah, lamun lain jalur nurunkan Nabi, rek lewat jalur mana? Rek ngandalkeun salat, salat urang mah rumasa belang bentong keneh. Jawab jujur, aya nu salat belang bentong? Aya, aya keneh apa weh? Ya orang Rajab Maja Banten anu salat lohor jam 2.30 aya, aya keneh apa weh? Ya orang Rajab Banten anu salat Isya lain nungguan adan tapi nungguan iklan aya. Depan maneh ibu-ibu biasanya. Madeng adan teh musola, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cak anakna, "Mama, mama, tos adan mah." Heueuh, kedeung can iklan. Jadi salat teh lain nungguan adan tapi nungguan i. Rek ngandalkeun salat, ngarumasakeun salat urang belang bentong keneh, ngandalkeun sodakoh, sodakoh urang hitungan keneh. Jawab sing jujur, orang Rajab nu hadir peuting ayeuna loba keneh ngeusian koropak masjid jeung musola apa ngeusian pulsa HP? Kadang-kadang dipenta udunan jang muludan ge harares hararese hara gitu dong. Bisa tanya ku salaki, masih ngaji menang naon? Hararese. Mah diideran ku panitia marake kongkorong poe Minggu. Imah ditulakan. Hordeng ditutupan sudah teu diasupkeun. Cocorowokan RT soleh. Untung RT na soleh. Kajian teh ngalakuan salah ge. CS uing da asalna ti Bogor cenah. Masya Masya Allah, Pak RT soleh. Assalamualaikum. Cicing di dapur. Mah nyarumput di handapeun kompor. Assalamualaikum, cak anakna. Mama, mama, aya tamu mandi hareup. Cicing. Ulah gandeng bisa kadengean aing keur nyumput. Emang kunaon mah lain tamu, eta mah RT minta muludan cicing. Cek RT teh sendalna araya, guak teh di dapur jelema nama eueuh. Eta saha nembalan ieu mah jurig. Uyuhan ngaku jurig gara-gara mung mere. Aang rugi teh mere jang muludan moal aya rugi. Nah kitu mana kosomalun abdi min sedekah, tidak akan pernah berkurang harta seorang hamba kalau dipakai sedekah. Bal yazdad bal yazdad bal yazdad, balik bakal nambah nambah nambah. Man anfaqa dirhaman di maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faka'annama anfaqa jabalan minad dahabi. Saha jalma nu ngainfakkeun hartana sadirham pikeun ngamuludkeun Kanjeng Nabi, faka'annama anfaqa jabala minad dahabi, sama saja dia sudah menginfakkan gunung terbuat dari emas intan permata. Masya Aang lain embung udunan, lain embung nambahan harta banda, ngan rumasa poe ayeuna mah tahun ayeuna mah kula hirup ieu ke waragap taya teh semplek nincak semplak keretakeun pusat pan kokoro nyoso balangsak rosa hirup di dunia jadi jalma nu teu boga kudu kumaha kudu kumaha kudu ku atuh teu nyaho. Nah itu gablak duit mah hese hese dipaksa-paksa ge. Maka lamun teu boga duit minimal berjuang dengan tenang. Datang ka RT, datang ka panitia, ka hampura, ka yaya hampura, Pak RT Soleh hampura, ka Haji Haji Oni hampura. Kula tahun ieu mah moal bisa mantuan ku dananya, tapi kula bisa mantuan ku tanaga. Pokona engke bagian goro nyiapkeun tenda segala macamna kula siap, kula ngamparkeun karpet siap, meresan karpet beres acara siap, nyapukeun jalan siap, ngarapikeun. Pokona tanaga kula rek beakeun jang muludan Kanjeng Rasul. Masya Ibu-ibu hampura Pak RT kula teu bisa udunan harta banda, tapi kula boga keahlian masak kula teh pangeunahna di Rajab. Pokona mun asa batur galering we uing pangeunahna masak. Heueuh saingan kitu mah meureunna. Pokona kula jang muludan mah lillahi taala. Kula siap mangmasakeun kabeh panitia, mangmasakeun kabeh jang bakakak, masakeun kabeh jang daharan para katoh alam sadayana. Pokona kula siap jang muludan mah. Tong dibayar keur masak mah kewe beres acara hitung-hitunganana. Sarwana atuh kitu mah. Teu bisa ku tanaga berjuang mah. Aang uing mah tanaga ge eueuh, berjuanglah dengan doa. Hampuranya Pak RT mau bisa mere udunan tahun ayeuna mah, mau bisa mantuan di leungeun ke pengkor sabelah. Tapi wayahna we Pak RT didukung ku kula, didoakeun ku kula acara sing lancar, sing sukses daya hulung halang, sing harodo. Tuh eta ngadoakeun alus ta goreng. Alus. Ieu mah udunan harta banda henteu, mantuan tanaga henteu, ngadoakeun oge Malah terkesan kadang-kadang sok menjelekkan hasil acara. Sok diteangan celah kakuranganana. Penceramah korina harusna Ustaz Reza dikarenakan beliau sedang sakit diganti ku Haji Fikri atau sarua eta mah internasional. Mantep kabeh eta mah. Pokona keur tahun 2018 kula pernah lomba tiluan tah. Reza, Fikri jeung kula, kula katilu. Tiluan peserta ge eueuh deui. Eta mah lain MTQ di imah we masing-masing. Meuli piala masing-masing. Eta mah atuh hade, tapi pan kadang-kadang diomongkeun gagal mangi Reza teu gagal, da Rejana teu damang tapi ngirimkeunana Haji Fikri atuh beuh atuh sarua bae eta ge internasional masya. Heueuhkeun, tapi biasa orang-orang netizen mah tidak akan pernah menganggap kita semua benar. Kabeh netizen mah manehna anu bener batur anu salah. Kaopan netizen mah ka kula teu boga YouTube nya ya HP ngecantang we di dinya ya. Rek ting rek lab ting naon tah ya HP. Teu masalah heuh nya dengekeun we pun sedikit. Kula mah teu boga YouTube, kula mah tara lap lab tara mun pamajikan milu sok kadang-kadang lab oge pamajikan milu. Tapi tara kula mah lamun loba di YouTube batur nu ngarekam, batur nu menang duit aing eueuh royalti. Eueuh. Eueuh demi Allah saya deket saksi jamaah bisi aya sugan YouTuber mere duit ka aing haja hasil rekaman punten uing mah siap nanggung dunia akhirat teu rumasa can pernah saperak oge. Tapi saya ikhlaskan, mudah-mudahan saya termasuk kana kategori hadis Nabi anfa'uhum linnas, manfaat jang jalma anu sej. Buah-buah tina aprodan mahena anakna bisa dahar, anakna bisa masantren, bener teu? Tapi saya pernah bilang ka YouTuber anu geus ngahasilkeun duit puluhan juta eueuh sabulanna teh tina upload kiai, upload kori teh. Saya bilang wayahna canda ku anjeun ulah 2,5%, 25% bikeun ka kiai lembur anjeun anu ngalajar santri istiqomah. Kitu cek uing teh. Kajeun kamu balik mah, kau yang mendapat gaji aing dapat hujatan. Maromen pana YouTube teh. Ceramah teh ngabodor wae. Balas ku aing kajeun. Penting aya nu manggil. Daripada sia komen anu manggil. Kudu riweuh ngalawan jelema mah. Tong dianggap serius teuing ngalawan jelema mah. Ngaranna ge di alam dun. Jangan ingin disukai oleh semua orang. Tong waka pantar-pantar siaang tukang maksiat, siaang jelema akhlakna goreng. Dalah nabi anu cek Allah uswah hasanah, tetap aya Abu Jahal mah teresepeun, tetap Abu Lahab mah teresep. Resepeunkeun be lempeng. Aya ulama, aya santri bebeja ka guruna, ama kaula rek nikah, rek rumah tangga. Cek guruna teh, ulah ka rumah tangga bisi teu kuat ngalawan masyarakat. Emang kunaon kitu, ama? Masyarakat mah kadang-kadang pan lain kumaha Allah, tapi kahayang nafsu nafsuna. Percaya hayu urang lempang ya, ulama jeung santrina lempang ece ya. Kiai boga kuda hiji, coba ceng panyokotkeun kudana sok mangga ditungtun ku kiaina. Cek muridna ngaranna santri anu beradab, ama, ama naik we kana kuda, keun kula anu nungtuna. Bener jang? Bener. Ridho maneh? Ridho jang. Ridho maneh jang? Ridho, ama. Guruna anu naik kuda, santrina anu nungtun eta kuda. Lewat kamaja karaja karajab, ngecawos ibu-ibu, dasar kiai sombong. Ini hate we genah we mentang-mentang guru meureunnya nyencre dina kuda, santrina nu nungtun. Oh, hatean kiai kitu mah. Ah, geuning salahnya jang. Muhun ama, kumaha? Geus, isukan urang ngalewat deui ka Rajab, gantian ceng, maneh nu naek, ama nu nungtun. Ama teu sopan. Pan ama ridho dititah. Bener ama? Bener. Sok naek. Santri nu naek, guruna nungtun. Lewat ka Rajab, ngecewas ibu-ibu. Dasar santri teu sopan. Guru nungtun, manehna nyencek di luhur. Salah dewa. Isukanana kieu cek kiaina, eh ceng, ayeuna mah kieu we, urang ngalewat ka Rajab nu nungtun kuda tong ditaekan. Ayo, hayo siap. Lewat ka Rajab, ngecawas ibu-ibu mah. Dasar jelema bodoh, boga kuda lain ditaekan mah ditungtun. Wah, salah deui ceng. Salah ama, kumaha? Geus, isukan lewat di ka Rajab urang taekan kuda kuduaan. Eta kiai jeung santri naik kuda ngalewat ka Rajab. Cek masyarakat cek kumaha? Dasar jelema teu boga hate, tidak punya pri kekudaan, kuda hiji ditaekan kuduaan. Mantap kahade deh ari ngaran ge jeung jelema, bener teu? Tapi ibu jangan mau jadi bagian orang yang suka mencari keburukan orang. Jangan, rugi. Lamun urang loba neangan kagorengan batur, justru urang leuwih goreng tibatan bat. Janganlah kau sibuk mencari kesalahan orang. Periksa dirimu, masih adakah kekurangan? Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah, keterlaluan. Saminggu ngapakeun lagu eta. Pat lieur-lieur sirah aing di imah. Cek pamajikan abi keur naon, keur latihan usaha aing kitu nyebut teh. Heeh, maka aya jalan ka surga teh, jalan ridho Allah teh dengan kita cintai orang yang dicintai ku Gusti. Saha? Para nabi, para wali, para kiai, para ulama. Man akrama aliman faqad akramani, kata Rasul. Wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallah dakhala jannah. Siapa orang yang mencintai para kiai, para santri, para alim, para ulama, sarua jeung mencintaiku, orang yang sudah memuliakanku sama dengan memuliakan Allah. Jalma nu geus ngamuliakeun Allah dakhala jannah, asup ka jero sur. Hayang ka surga hayang. Cinta itu ibarat kabel penyambung rasa. Anggap saja Abah Haji Oni ngabogaan sumber cahaya da masang KWH imahna. Laju imah urang mah anyar karak dibangun, can masang KWH. Bisa imah urang hurung? Bisa. Syaratna hiji, kudu daek menta. Datangan ka Ka Haji Oni, "Ka Haji, hampura, imah kula karak dibangun can masang KWH. Ka Haji mah imah geus boga KWH geus caang. Boleh kula nyolok heula ka dieu minta cahaya supaya imah kula caang?" Cek Ka Haji Oni teh, "Los bae, arek nyolok masuk mangga." Tapi punten, ketika geus diizinan, anu meuli kabel Haji Oni na apa urang nu butuh kana cahayana? Sing kompak. Anu meuli kabelna eta Ka Haji Oni nu boga cahaya apa urang nu butuh kana cahayana? Urang. Itulah cinta, bagaikan memodal kabel dina nyolok kana KWH listrik. Jadi ka Haji Oni boga sumber listrik, urang geus diizinan. Maka lamun najan geus diizinan, mun hayang imah urang kabawa caang, urang kudu momodal make kab. Gambaran kabel itu adalah mahabbah, cinta. Tanpa cinta moal nyambung ece. Begitupun baginda Rasul teh geus boga syafaat. Syafaati yaumal qiyamati haqqun, faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaatku di hari kiamat teh bener ayana. Siapa orang yang tidak percaya akan syafaatku, maka mereka bukan ahlina. Tah ibu, eta syafaat teh jang umat Rasul geus pasti bakal dibikeun, disebut syafaatul uz. Sebut syafaatul uzma teh saha? Kasaban-saban umat Rasul insyaallah menang syafaat di Kanjeng. Syafaatnya macem-macem, lobana rupana je. Aya syafaatul uzma, aya syafaat nu tadina urang ka neraka asup ka surga, aya syafaat nu tadina urang cilaka disalametkeun. Itulah syafaat. Aya syafaat teh pertolong. Rasulna geus siap mere, Rasulna geus boga syafaat, tinggal urang carana kudu memoda kabel panyambungna karena syafaat adalah cin. Apalagi ayeuna ya sekaligus haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Yuklah urang saeutik be, urang buka riwayat dina kitab An-Nadir fi Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kacaritakeun baheula para jamaah di negeri Baghdad aya kejadian anu di luar kebiasaan. Aya hiji mayit awewe nu tilar ti alam dunya barang dikuburkeun di jero makam peutingan kahiji ieu mayit jejeritan. Tulungan, tulungan, tulung, tulung, tulungan mah euy. Moal si eta mani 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 poksang moal gitu. Ieu urang ngaranan we ece, ngaran mayitna awena ngaranna Siti Jarona. Moal moal anu ngambek ieu. Moal sabab moal aya ngaranna jelema Jaronah moal. Eueuh paling ge Caanah aya oge. Coana aya. Tapi onah tanya sok ngaranna Jarona lain lain. Lainnya ece ngaran aslinya saha? Hasonah cek aing ge jauh. Hasonah dipanggil Ona emang kitu cek orang Sunda mah sok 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 males sungutna teh. Ngaran Khadijah Ijah. Geus kolot saeutik jadi Ijot. Ngaran Aisyah Isah, kolot saeutik Icot. Aya mah Icot aya. Jeung dihareup ge sia Icot aing mah ampun. Mantap ai Jarona mah moal aya ka eta mah Jarona emang ngarang. Jadi satu nama mewakili semua wanita. Jaronah awe mau di pikiran geulis kurang geulis gorengna dibawa ka jero mah ngeunah geus kitu bae urusanna. Dak Jaronah wae ngaranna. Buka salaki ngaranna Junet, aya we Junet. Aya Junet Pak RT. Nu aya bisa ngamuk lah aing si Junet. No masih Asep, oh Asep mah. Asep ge aya. Eh siapa tuh lah. Jakaria eueuh mah nya. Hampura Jaro eta mah Jaro aing nu bageurnya. Jarona ge cakpetang ngajina luar biasa. Masya. Aing saha atuh ngaran nu eueuh? Si Usep eueuh masya yo. Usep ge aya. Maman eueuh Maman. Pepen sia Pepen eueuh. Allahu akbar eta araya bae sia mah aing mah aneh. Aing iraha ngajina ieu aya wae ngaran sia atuh. Empun eueuh empunnya. Aya empun. Goblok sia budak hadroh baturan sia eta. Geus pokona mah ulah ulah protes kumaha aing mah lah Junet we geus lah. Geus hampura Junetnya lain Junet maneh aing mah Junet itu Junet Baghdad aing. Heeh, ieu Siti Jarona teh boga salaki ngaranna Jun. Ya Siti Jarona teh maot ece. Geus biasa jelema maot mah, geus biasa. Bahkan siksa kubur memang ai. Tapi anu jadi teu biasa naon siksa kubur anu suarana kadenge ka alam nyata. Sedangkan pan ketika disiksa teh hampura anu ngadenge sabenerna mah hanya binatang ece. Oh disiksa mah luar biasa. Tim miti maot urang geus mulai tersiksa. Di sakaratul maut geus kasiksa. Beres maot pan nyerina luar biasa. Kaduhung kaliwat langkung hanteu nyembah mahda kayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu meunang embung karasana keur sakarat nyerina kaliwat-liwat. Embung ngalampahkeun salat da ibadah sok diliwat. Geus disisa biasa datang ka urang maot, beres maot urang dipulasara pertama mait dipandi. Dina kitab Daqaiqul Akhbar eta nalika mait dipandian teh jajaritan ngan eueuh nu ngadenge iwati bina binatang mah ngadenge lalaunan lalaunan Pak Amil ngan amilna teu ngadengeun. Mun amil ngadengeun atuh lupat jeung amilna. Geus mulai disiksa, tapi moal aya nu ngadenge iwati makhluk anu teu kataklif ibadah binatang ngaran jin manusia tidak mendengar sabab jin oge kataklif ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Geus singkat cerita, geus penting ieu. Terus ya terus. Ya si Jaronah jejeritan di jero kubur minta tulung ngan siksaanana nyata ke alam dunia kadenge. Ya dirajab kabeh nu daek kaluar ti peuting sabab unggal peuting ngalewat makam Jaronah eta kadenge tulungan. Euy orang rajab. Aja lamun di kuburan deket imah deket kuburan anu kitu kabur mah. Cek aing oge kabur. Sarua aing ge moal teu pindah atuh. Orang rajab tulungan, urang rajab tulungan kaula ampun. Akhirnya dirajab genjleng rame nyariin status. Oh, mun ayeuna da baheula mah eueuh di Baghdad nyieun status Jaronah disiksa viral. Hashtag Jaronah. Hashtag Jaronah. Da ceuk sarua lamun bukan boga masa jeung status. Kesel ka salaki jeung status. Salaki edan. Tapi siapa majikannya mah edan gitu mah. Uyuhan daek aing aku jadi pemajikannya mah edan. Geus akhirna mah bebeja kabeh warga masyarakat Rajab. Pertama datangan Pak RT Soleh. Pak RT, aya naon marawa kertas naon bacaanana usir si Juned. Pindahkan makam si Jarona. Pokoknya kami orang Rajab tidak menerima bahwasanya Juned cicing di Rajab jeung Jaronah makamna di Rajab. Naon sababna? Samat si Juned si Jaronah disiksa di makamna. Eta kabeh budak mung daek ngaji da sieun kaluar ti imahna. Pokona Pak RT kudu adil dina samat ayeuna. Usir Juned atawa RT nu diusir ku kami. Anjir. Saya RT ulah padu kitu wae sia teh. Akhirnya RT soan ka Pak RW, soan ka Pak Kades Pak Jaro. Singkat cerita cek Jaro tong puyeng teh ayeuna mah. Setiap lembur teh aya tokoh agama, nah tokoh masyarakat. Nah, teangkeun ku anjeun tuh ka Haji Oni, teangkeun tuh ka anjeun tuh Abah Kiai Suhro. Tanyakeun kudu kumaha mayunan ieu masalah. Akhir singkat cerita cek ka Haji Oni, kunaon RT? Tuh ka Haji. Masyarakat di Rajab hayang mindahkeun makam si Jaronah jeung ngusir si Juned, abdi kudu kumaha? Kita ka dieu masyarakatna. Aya datangan dipanggil kabeh. Haji, ayo dong usir, pindahkeun. Ulah kitu cek ka Haji Oni teh. Ulah kitu karunya moal aya masalah datang tanpa solus, moal aya penyakit datang tanpa obatna. Pasti aya ubarna. Kieu we ayeuna mah. Lamun urang geus kompak, sameme urang nyokot keputusan anu tadi ngusir Juned jeung mindahkeun makam Jarona. Urang neangan jalan nu maslahat heula pikeun sadayana. Kumaha Pak Haji da geus moal maslahat iwal teu dipindahkeun makamna? Ulah waka kitu. Urang panggil si Junedna, urang riungkeun si Juned panggil, urang hadirkeun dina acara musola Al Fadilah. Si Juned supaya jadi anu ngomongna, atukeun RT Soleh jadi moderatorna, para kiai pikeun nu ngajawab jeung mempertimbangkeun omongan si Juned jeung RT. Kumaha lamun sakitu satuju masyarakat? Satuju. Kabeh masyarakat Rajab kudu hadir. Siap. Akhirna mah singkat carita, ya si Juned didiukeun dina kursi di handapeunana aya RT, aya RT gigireun aing. Anggap pula si Juned RT aya di dia moderator, Pak Haji hadir aya sadayana. Jamaah nyaksian, hei jamaah, cek RT teh. Yeuh si Juned geus aya di hareupeun. Terus kumaha Pak RT? Cek ka Haji Oni, tong pada usir wae. Urang taroskeun yuk, urang kepoan. Naon kepoan teh? Moal pati-pati si jarona disiksa lamun teu boga dosa, moal pati-pati jarona menang babales tinu kawasa lamun keur di dunyana teu pernah maksiat. Mending daripada anggur dipindahkeun bari langsung diusir, urang taros we ka si Junet salakina. Aya dosa naon Siti Jarona teh sehingga disiksa ku Allah? Ai kitu teu ngemukakeun aib mayit henteu, sabab meme urang geus dibuka ku Gusti Allah aib jaronah teh. Tinggal urang neangan pelajaran tarbiyah tanbih jang urang pikeun ka hareupna, mudah-mudahan tidak lahir jaronah-jaronah yang lain. Satuju? Satuju. Sok RT buka acarana siap. RT teh ya, tadi disambutan cing jeleger. Oh simpulan dah. Weh tuh saya mah. Masyarakat Rajab, kaula ditugaskan jadi moderator. Si Junet geus diuk, kumaha Junet siap? Siap Pak RT. Sok Junet. Kami nanya, samemeh ieu masalah anu pertama dipikahayang masyarakat, lamun jaronah masih kene disada, iwati makamna pindahkeun. Maneh keluar ti lembur Rajab. Tapi lamun ieu jaronah makamna geus teu disada, maneh tetap cicing di Rajab. Maka sok cek ka Haji Oni, caritakeun naon dosa jaronah, urang teangan masalahna heula supaya menang solusina. Satuju? Satuju Pak RT. Sok geura ngomong maneh Junet. Kedeung Pak RT aya nginum heula. Heuh sok nginum, mana aya kungkang segala atuh ieu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Landing ngaranna ya? Di Bogor mah kungkang. Kangkung mah sayur. Kungkang mah nu bau teh geuning nya. Bismillah. Jika keur nginum ah ngaganggu we. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bismillah. Alhamdulillah bismillah. Alhamdulillah. Geus Junet, sok geus Pak RT naon. Yeuh Junet, dosana kumaha jaronah teh caritakeun supaya ibu-ibu si di Rajab tong boga dosa kos Siti Jaron. Mangga Pak RT sakanyo abdi para jamaah dangukeun. Abdi boga pamajikan si Jarona, doakeun ku jamaah sing dihampura dosa. Abdi ge era boga pamajikan disisa kitu. Ngan bisi jamaah penasaran, abdi salakina, abdi apal karakter pamajikan abdi. Sakanyo abdi yeuh Jarona teh boga dosa, opat dosa anu paling katingali ku kaula dina Siti Jarona teh. Sok mudah-mudahan para ibu ulah nuturkeun kana dosa Siti Jarona. Siap Bu? Moal nuturkeun siap. Nu kahiji, dosa Siti Jarona teh taradaekeun nganuhunkeun kana nikmat nu datang tinu jadi salaki. Jadi lamun salaki mere duit teh tara nuhun sia eta mah. Cicing ulah seuri mikir weh. Terus lamun salaki menang duit saeutik morotot sia eta mah. Aya nu kitu aya. Aya apa loba? Cek bapak-bapak cocok ya kiai jeung aing. Sok aya geuning pamajikan teh teu bisa nganuhunkeun ngahargaan kana kacape salaki, bener teu? Salaki balik mere duit saeutik. Sakieu, Kang. Aya nu kitu aya. Jaronah sia urusan mah. Teu boga salaki. Heuh aman sia mah kitu mah. Ieu mah jangan boga salaki we heulaanan. Masya Allah, awas ece, hati-hati. Lamun jelema teu bisa nganuhunkeun ka salaki, berarti sarua teu nuhun ka Gusti. Mangga ka Haji Oni pangjawabkeun hadisna. Aya Junaid. Hadisna mana? Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Jelema anu teu bisa nuhun ka manusa sarua jeung teu nuhun ka Gusti Allah. Malah cek hadis qudsi mah yeuh Junaid, Allah geus nguningakeun, ana Allah la ilaha illa ana, faman lam yasbir alal balai walam yaskur alal na'mai walam yarda bi qada'i falyattakhid rabban siwai. Kaula pangeran eueuh pangeran selain kaula cek Gusti Allah. Jelema nu teu sabar kana cobaan ti kaula, teu syukur kana nikmat ti kaula, jeung teu ridho kana papasten ti kaula, pek teangan pangeran selain kaula, ditangtang ku Gusti Allah. Paingan jarona dihina teh ku Allah, palingan jarona disiksa ku Gusti Allah, sabab ieu jarona teu bisa sabar nalika meunang cocoba ti Gusti Allah nu ngalangkungan salaki. Sok aya pamajikan lamun salaki teu gablek duit umbak-ambek aya. Mun salaki naker boke diajak sare ge harares. Oh bener aja gitu mah. Mun dipanggil manita langke majarkeun mah cararap. Da salakina eueur bok. Dangdanan maniran dudut baju ge nu dipake but. Beungeut camberut biwir samut. Alabatan tungtung tut awakna ge eta bau hit. Nu edan semua jeung kitu mah. Awas buah-buah jarona kabeh ya aing mah. Salaki teu gablek duit geus teu hayang di imah jeung deukeut salaki teh. Sakai balik teu didenge, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Akang balik neng, geus nyaho. Nyaho ti mana? Bauna ka ambe. Bau naon? Bau kungkang. Salaki balik ti balik ti Masjid Isa malam Jumat imah ditulakan. Imah bari di KWH dipoekan. Geus teu hayang kapanggih beungeut salaki teh. Salaki balik Isa ti Al-Fadilah. Assalamualaikum. Salam. Pondok amat neng sararangeuk. Sangeuk kunaon? Salaki cing ati pamajikan mun teu gablek duit leuleus. Pan malam Jumat pre. Kunaon pre? Kapirana maksakeun ge teu gablek duit mama ngeunah. Maafkan sayang kunaon. Terpaksa malam ini aku melihat tembok. Aing teu tega ningali beungeut bapak sia. Kunaon? Teu gablek duit mah jore. Eta tengah peuting salaki ditonggengan, leuheung nonggengan hungkul pan knalpotna heuay wae. Cek salakina Gusti. Naon? Hitut. Lah obat nyamuk teu kabeli hitut-hitut atuh Kang. Aya nu kitu aya. Jarona sia nu kitu. Giliran we salakina duitna loba. Nyapukeun imah ge manja bari ngagoda. Hanya dia, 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 Yadi, Yadi, Yadi Soleh Yadi. Hanya dia, hanya dia yang ada di antara jantung. Wow, amazing. Jadi harap biduan kabeh ya tepatnya. Heeh, mun salaki duitna lob. Duitna mulai ngipisan, lagu pun mulai lemah. Sorga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, duit yang aku nantikan, belangsak yang aku dapatkan. Nu paling parah mah salaki teu gablek du. Nyapukeun imah geus teu ngalagu. Geus goyang amuk-amukan. Sapu beak genep potong. Kuletak ram jadah emang ge. Salaki teh eueuh mikirna ti baheula. Sia teh jelema apa mayat goblok. Cedok we di imah. Atuh usaha sia mah molor ya ayo. Geus arampun aing boga salaki teh. Eueuh mikirna salaki mah. Boga imah teu kaop diempe jeblok deui, diempe blok deui. Hese boga salaki cokor kebo mah. Salaki ka mana-mana teu daekeun make sendal, nyeker we hayo. Kamari mah salat Jumat nyeker, ari balik moal sendal coba tuh. Jodog salaki piomongeun emang na ge si eta mah. Jodog di imah ngome HP we hayo. Untung ngome HP udud hayo. Isukan mah ku aing tihang listrik di bakoan ku aing. Kenyot nyetrum pan modar salaki gitu mah. Aing salah milih salaki teh ieu mah. Nah kitu mah aing nikah bara jeung RT Soleh. Masya awas jadi nana duit loba manja pipina ge diwedakan panona ge diset biwirna dilipenan kelekna ge disemprotan ngomongna ge meuni cacadelan cadel manja awak. Hari ini suamiku gajian guys. Saya termasuk resepeun kana lato-lato. Cicing Mang Santri. Sabab eta mah kudu loba kunaon sabab di kumaha unggal poe di poe tara. Salakina datangnya pan manja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aa. Naon? Anak ae. Naon? Anak ae tih. Mana Aisyah? Ka mana wae belegug. Cek salakina, enten engko eli endut. Aong, masih rokok meuli udud. Aa, entan enten entit. Aisyah bahasa planet mana dipakai? Ah, entan enten entit. Heuh naon bujal ateu saeutik. Komo salakina jarang balik dah gawe di luar kota. Baik nanti saminggu sakali kangen sama suami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang, ada apa sayang? Seminggu loh kita berpisah. Kenapa? Itu terlalu lama bagi mama. Kunaon? Ono ida enduli. Naon? Ono ida enduli empap. Saya bahasa mas baru gimana? Sono kacida rindu sekali. Apakah kau tidak berdusta, Rika? Tidak, Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku, Rika? Encik encat enrok engka. Nah, encik encat enrok engka. Kan Aisyah. Cek aing oge ulah dihareup. Anu beuki kiih mas ya teh. Yes. Pokoknya mun aing geus bisa nyieun kiih sukses aing ngaji. Cek aing yang hadir aing make pempes ya teh. Hampura panitianya atas ketidaknyamannya. Nanti besok karpet bau pesing kabeh sekarang. Masya, mun kos penguin lompat ka ditu aing. Heeh, alhamdulillah. Kitu Kang hampura bae nyedang ngaji peuting diajak serius moal teu ngarajo di mun tuh. Heeh, Masya. Geus hiji cenah tah jam 12 kurang saeutik deui ya. Pokokna lamun ngaji leuwih di jam 12 ya kena cas ya. Oh lah aing datang tanggal 7 baik tanggal 8 aing urusanna. Hiji jarona teu bisa nganuhunkeun kana nikmat nu jadi salah si emut kana purwadaksi purwawitan daksina wekasan. Bukan suami tak ingin memberikan uang yang banyak. Tiada laki-laki yang tidak ingin istrinya bahagia. KBG sarua hayang ngabungahkeun. Nepi ka gugu lepet nyawa salaki mah isuk meletuk berang meletak sore meletek penting meletik tak tik tuk tek tek usaha hayang jang saha punten ngabungahkeun anak pamaji. Saya seorang laki-laki, saya seorang suami, hayang ngabungahkeun pamajikan teh, boh ku hartana, boh ku cintana, tapi apa daya namun tangan tak sampai. Lain lalaki embung mere duit kabagjaan teh ngan panghasilanna memang sakitu-kituna. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujain, setiap sesuatu teh berpasangan, kadang aya boga, kadang aya teu boga. Maka jarona harita teu daek narima lamun salakina keur teu boga du. Giliran loba duit mikanyaah kanu jadi salah salaki, tapi mudah-mudahan sing ditarebikeun ti sifat jarona orang diamin. Nu kadua, Junaid naon dosa nu kadua? Gara-gara sia Junaid tuh nini nini kiih lumpat ka ditu. Tirilik-tirilik we nya. Mun eueuh reman eta. Kade teu baik di dalam lagu jurig di kamar mandi deh. Nu kadua, naon dosana Junaid? Kieu Pak RT, si Jaronah teh pamajikan abdi boga dosa nu kadua teh taradaekeun lamun dititah milu hadir pangajian. Mun dititah ngaji teh nembang si eta mah. Yah, nu ngaji ge hirupna cantang tuh bener. Nu sok kitu aya. Dititah ngaji malah nembang kitu aya. Ya moko cocorowokan ketua majlis taklim unggal poe Senin, unggal poe Salasa, unggal poe Rebo, unggal poe Kamis di majlis taklim. Ibu-ibu sakalian poe ieu teh pangajian wayahna kudu daratang sabab eta teh kawajiban. Kudu mangkat. Eta mah nembang. Eta oge aing nyaho poe ieu pangajian ngan aing mah moal datang mun maneh nu mapatahan. Berarti dendam ka kiai jelema. Kahade lamun jelema embung daek ngaji berarti jelas ieu jelema jauh ti kiai. Lamun jauh ti kiai cek Kanjeng Nabi hadisna Kaji Oni nu ngajarkeunana mana sayati zamanun ala ummati, bakal datang hiji zaman ka umat kaula yafirruna minal ulama wal fuqaha, mereka jauh dari ulama jeung ahli fikih. Maka lamun jelema geus jauh ti kiai naon balukarna tilu baliatin anu bakal dikirim ka urang baliatin naon jamasa bala cocoba siksaan adab cek kasarna mah. Mana adab nu bakal dikirim ku Allah jang jalma nu jauh ti kiai? Hiji, yarfa'ullah barokah min kasbihim, diangkat kaberkahan tina usahana. Ongko usaha teh capek tapi eueuh ga eueuh eueuh hasil, eueuh hasilna. Nu kadua bakal dikirimkeun pemimpin-pemimpin anu zalim. Yang ketiga, yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Lamun jelema jauh ti santri ti kiai hampura ece maot cek batur mah juntel agamana Islam, padahal eta Islamna balik teu mawa iman, suul khotimah. Naudzu. Maka sing carunya ka kiai, sing ngahargaan ka kiai kaajengan insya. Ka kula mah teu kudu ngahargaan teuing dah, da kula mah tamu doang. Memang tamu wajib dihargaan, akrimu dhaifakum, tapi bukan berarti kula mah dipabiang yung-yung, nu penting dicium leungeun mah tah kiai-kiai di dieu. Ka kula we pocarium tangan pot buji gong leungeun aing ge. Giliran ka kiai mah tah di mana? Tujuh peti jauh salaman oge. Geus wayahna ulah jauh ti kiai. Nu katilu, dosa Siti Jaronah teh naon Juned? Kieu Pak RT hayang minum deui sakedeung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bismillah. Alhamdulillah bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Naon Juned nu katilu dosana Jaronah teh? Nu katilu dosa Jaronah teresepeun ka kolot abdi Pak RT. Teresep ka mitoha. Aya nu sok pasti jeung mitoha. Aya paloba. Kadang-kadang aya pamajikan salaki barang bere ka mitoha di baudan aya. Jaronah cenah gitu. Kahade aja, mohon maaf. Bagi Islam tidak ada yang namanya mertua. Ketika sudah adanya akad pernikahan, maka itu mertua mah bahasa urang asli nama jadi kolot ur. Buktina katalian ku pernikahan akhirna si minantu adab jeung mitoha awewe batal teu wuduna mazhab Syafi'i. Henteu, maka didinya gumantung kana hal eta sing kahade ulah sok ngabeda-bedakeun antara kolot jeung mitoh. Ya kadang-kadang panyakit awewe ieu ai ka kolot mah bager jasa eta. Ai ka kolot salaki mah korek. Oh, benar tuh. Giliran we titah ngendong di mamitoha meuni embungeun loba we alasan. Ngondong ka imahna meuni kumineng. Anu kitu aya. Datang lebaran ka kolot akal mah paling kadang-kadang sarantangnya opat tumpuk. Handapna daging 2 siki, kentangna 16. Lain loba daging loba kentang. Ayo ka kolot mah tibalik daging 16 kentangna 2 si. Hati-hati ece eta nu kitu sifat jaronah anu mantak dijadikeun disiksa. Naon sababna? Loba pasea jeung mitoh. Salah saha bisa pasea jeung mitoh? Terkadang anak atau minantu nu kurang adab, terkadang mitoh ge tidak pengertian terhadap minan. Bener teu? Rupan sok aya mitoh ge nu ngagoreng minantu teh aya. Kadang-kadang lunta ka tatangga nu hiji sedek nu hiji nyanghujar bari ngalahan kutu. Di sini kukur kosidah mimiti ngalaan kutu ngomong ka dieu ka akhirna mah gugurut ngomongkeun nu jadi minan. Aya nu sok ngongkon minan tuh aya. Ya, setelah menikahkan seorang anak, seorang orang tua jangan terlalu ikut campur karena kehidupan an. Komo lamun mitoha keur ulin ka imah minantu ulah coba-coba ngomen kana kaayaan imah. Ulah sok ngecawas ka salaki. Jeung sia mengedul. Bukan bau imah teh bualatak. Aya nu sok kitu aya. Kahade ece keun we mantak anak ece teh balik betaheun. Kayaan kitu ulah sok diilu-ilukeun, ulah sok ikut campur urusan an. Kecuali anak minta pendapat nu jadi kol. Jangan terlalu campuri kehidupan seorang anak. Naon sababna? Kadang cucukna minantu jeung mitoha teu daekeun akur teh di dinya. Mitoha sokna teu narima kana pagawean minantu, minantu akhirnya nyeri hat. Lila we paseana teh. Tapi kahade urang nu jadi anak tetep kudu DP-DP handap asor keun da kakolot ieu urang nu wajib bakti. Sifatna mah tong ditarima tapi tetep eta pan kolot. Jangan pernah durhakai. Ridho fi ridhol walidain wa sutullahi fi sutil walidain. Ridhona Allah tergantung ridho kedua orang, murkana Allah tergantung murka kedua orang. Hai manusia, oh, sia, hormati ibumu yang melahirkan, melahirkan tengteo dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Ateretot, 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 ateretot. Lain teu latihan oge asup we aing mah. Geus penting aing mah. Nu kaopat ya Pak RT sih aing janji naik jam 10 aing taikeun 10.30 atuh. Nu kaopat, dosa Siti Jarona nyatana mana Pak RT? Kieu cek si Junen. Siti Jarona boga dosa nu kaopat, eta dosana teh Jarona mah sok taresepeun lamun ningali tatanggana keur senang. Tatangga keur maju teh sewoteun si eta mah. Batur meuli motor gering. Bari ngecawas, tah motor menang hutang, suara motor ngagerung, angsuran, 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 ngarak lagi kiridit. Batur meuli kulkas, manehna nu muriang. Batur meuli termos sirahna ngagolak. Batur meuli TV dirawat di rumah sakit. Barang dirongsen biji cetakan gambar politronik. Goreng hate kata tangga aya nu kitu aya. Batur menang nikmat teh tepak awakna Allahumma nular, Allahumma nular. Ngadoa aja Allahumma rzuqna Pajero warzuqna Fortuner wala angkot wala odong-odong. Penta ka Gusti Allah ulah sok goreng hate jeung tatang. Yuk tuturkeun ahlakannya Rasul. Mana Rasul mah ibu haat kanu jahat nya nyaah kanu kanu koret kanya Rasul mah bager ka anu jahat. Begitulah bagian Rasul di jahatan teh justru malah bager. Urang can bisa kitu minimal urang bager ka zaman nu bager, ulah sok khianat di mana urang ngariung. Sing akur jeung dulur sakasur, dulur sadapur, dulur salembur, dulur sagubernur, urang akur insyaallah al jamaatu rahmatun. Ngahijina urang, kumpulna urang bakal ngundang rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal. Wa kun akhiri mubtadi musamihan wa kulli istahi fasadi nasihan wa asli fasada bi ta'amuli wa in barihatan fala tubadili. Bobona sapanam carana sapakan bobot menimang taraju. Kadang heula atawa kabubar aing kita doa sekalian. Doa doa heula hampura Pak RT keur nelepon teu nitah doa, nitah ceramah. Berarti doa teu dihitung poe. Ya arhamar rahimin arhamna lakal hamdu ya mabud lakal hamdu ya mujud amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdu rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afin wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yamikal karim wa li'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wa minatil ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.